Urang seuri babarengan, nyeungseurikeun kahirupan dumahiwal pamohalan. Sabulang bentor, sabulang bentor. Ki, ah si Aki. Si Jalu. Ki, ngadongeng deui perang nu kapungkur atuh, Ki. Anger aing geus hayang dipangdongengkeun teh. Tapi ketang aya pangalaman anu hese dipopohokeun tepikeun ka ayeuna. Waktu Aki keur ngaranggeum ranjau. Ranjau diranggeum? Nya, atuh da teu kahaja. Eta barang ranjau ngabeledug. Ukur cingir anu misalah. Ranjau ngabeledug? Ukur cingir nu misalah? Ukur cingir nu misalah. Daramo anu sejenna mah rampung. Aduh. Kek, kek, Kang. Asa nembean abi ninggal akang nonton di tribun. Sumuhun, geuning raos di dieu mah nonton teh. Awi sakedik mah wajar lah. Da nyaman gitu nonton teh. Da biasana mah abdi gratis nonton teh. Ngan hoream yang hareupan ararateulna jabaning digemerong ku kararangge, jabaning kungsi ragrag segala rupa. Nah, akang nonton di mana gitu? Di ditu dina tangkal. Aduh.